Ajis ke ada beda dangdanan euy gagah kieu duh naon ieu teh peranti periksa-periksa da ieu teh nu miwarangna Padoni yang menyuruhnya Padoni teh lah ampun make biasa tanah nu kieu hadeudang aduh telepon bos saha bos kekek urang ngajala Deodo and ini Doni oh Padoni ketua Satgas Covid. Ya bos. Ya Padoni. Betul. Iya saya dicepot sama Pak Nuril. Iya betul. Sudah pakai semua. Oh iya tinggal tik. Ya. Titik koma. Oke lah. Terima kasih. Aduh. Syampurasun. Updaters yang dimuliakan Allah. Ya mang cepot. Mau woro-woro kade hilap karena 3M tapi 3M ieu bukan atrapi sanes 1250 tapi 3M ieu hiji make masker 2 bersihan panangan ku sabun jeung cai 3 mun paamprok jaga jarak oke hidup sehat dengan 3M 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 3M